awet zaman ayeuna, ngaku awewe modern, berkarir penuh obsesi, segala hayang sigala laki. Tek na tengarti bisnis perang peting, bisnis naon juga teh tering. Selagi na diimah na jaga tulang panto, anak diasuh cukup khusus terjen bambu. Hayang mobil mewah ngabelaan jadi runtah, ngarepkeun bisa laki cenah mah teu cukup wae. Mas berlian renceum ngaku bati cenah bisnis, padahal mah hadiah dirupa-rupa bayawak. Awewe nu kitu lain awewe modern, tapi sapi daging benci tentukan jagal. Nganut emansipasi keluar tina aturan, montong ngelawan kodrat, bising adon jadi bejat. Ngaku bati cenah bisnis, padahal mah hadiah dirupa-rupa bayawak. Awewe nu kitu lain awewe modern, tapi sapi daging benci tentukan jagal. Nganut emansipasi keluar tina aturan, montong ngelawan kontrak, bising ngadon jadi bejat. Capek halal haram tepaduli. Halo, cilok.
licam perenik najan letih tapi resik ngaliwat cadas pangeran kota Sumedang. Di papais kuci peles tampo mas nu mata kuas cimalaka pamandian ngagenyas caina herang jajak kak sarang nyimojang indit mawar sariasi nyacapkan rasa katia cimalaka jadi jug-jugan caang bulan opat welas caang mabraha cahayana nama enak katingalna kota Sumedang. Kota letih cemberenik najan letih tapi resik ngaliwat cadas pangeran kota Sumedang di papais kuci peles tampo mas nu mata kuas cimalaka pamandian ngagenyas caina herang jajak kak sarang nyimojang ingit mawar sariasi nyacap rasa katina cimalaka jadi jug-jugan caang bulan opat welas caang mabraha cahayana nama enak katingalna kota Sumedang.